silaturahmi nasab atau nabi silaturahmi numpak kalijin agama dina kuliah suku ayeuna simkuring nyobi tadarus mengkaji ulang naon anu parantos nyampak sarta antos didugikeun dina hiji saat Rasulullah kantos ditaros ku sahabat patarosan nu dihaturkeun ku sahabat estu singkat waran Rasulullah oge ka eta sahabat teh ku jawaban anu singkat tapi oge mere makna anu kacida pisan jembarna mere harti anu kacida pisan legana. Setiap pertanyaan anu muncul tamtu eta teu leupas tina ayana latar belakang. Lamun jalma nanyakeun pasti eta teh aya perkara nu nyampak dina diri sehingga penasaran hayang nyampurnakeun ka nyaho minimal ngaturkeun ka nyaho. Sahabat harita tumaros ka Rasulullah teh nu jadi lantaran loba jalma anu beragama tapi teu nuduhkeun kana sikap hirupna nu nembongkeun anu beragama. Nu mawi muncul patarosan ka Rasulullah teh Rasulullah naon ari hakikat ilmu agama teh, naon ari hakikat agama teh. Tantu pertanyaan anu singkat ieu oge mere jadi motivasi oge jadi ngadorong Rasulullah dikeun maparingan penjelasan sarta oge bisa mere harti anu jembar tapi ku bahasa anu memang singkat. Da kadang-kadang Rasulullah mah lamun ditaros ku sahabat aya patarosan anu cukup panjang tapi maparingan jawaban anu kono. Tapi aya patarosan teh singkat tapi dipaparingan penjelasan anu cukup panjang. Jadi gumantung kana tuntutan. Aya sahabat betul maros ka Rasulullah, ya Rasulullah simkuring naon teh berlayar di laut bakal cai simkuring terbatas nalika simkuring dituntut datang waktu sholat pikeun wudu aya cai anu nyesa lamun dipake wudu manajan minum lamun dipake minum manajan wudu. Maka Rasulullah maparin jawaban teh malah maparinan jawaban anu memang teu ditaroskeun sabab dina hiji saat bakal muncul deui patarosan. Cek Rasul al-ma'u tahurun la yunajjisuhu sayyun al-hillu maitatuhu kadituna teh cai teh bersih teu aya nu naon teh teu aya nu nganajiskeun eta cai malah bangkena ge ya Allah fil bahri gitu. Tentang laut ma'uhu tahurun caina bersih halak bangkena halak teu ditanyakeun bangkena ku sahabat tapi ku Rasulullah dijelaskeun sabab dina hiji saat kalau dijawab caina bersih
Kita bakal nanyakeun deui naon kumaha ari bangkena, terus bakal mapan. Aya sahabat Rasulullah nu nyuhunkeun nasihat Rasulullah, wasiatan abdi, nasihatan abdi. Rasulullah ninggal kana karakterna cek Rasul lakar hiji we anjeun mantong gede amat gitu. Jadi kumaha nempatkeun jawaban sesuai jeung tuntutan sarta ninggal kana karakter para sahabat. Dina saat harita sahabat tumaros ka Rasulullah naon ari hakikat agama. Rasulullah maparingan jawabanana teh singkat. Cik Rasul ad-dinu an-nasihatu. Ari agama teh nyaeta nasihat. Ngan sakitu jawabanana teh. Ternyata sabada digali di mutolana dugikeun ka maparingan penjelasan tafsir tina kalimat ad-dinu an-nasihat. Yang ukuran hiji jalma dina hirup beragama eta teh ditangtukeun ku sejauh mana eta jalma siap narima nasihat. Jadi dengan ukur sakadar narima nasihat, tapi oge boga tanggung jawab pikeun nganepikeun deui eta nasihat. Maka lamun urang hadir ka pangaosan teh bade ngupingkeun pangaosan bade tolak ilmu. Maka kamu ngupingkeun mah bubar teh pokok we. Tapi lamun bade tolak ilmu mah kudu kabawa. Rasulullah lamun sahabat hadir ka majelis taklim aya 20 30 urang cek Rasulullah nu hadir ayeuna omat tepikeun deui ka jalma nu teu hadir. Urang kira-kira mutus pangaosan osok jiga kitu kan. Ada ngalawan pantau geus poho deui naon tadi teh. Ngagunakeun tawaran otak hese apal mawa catetan henteu para sahabat mah. Make catetan teh kitu. Jadi kabawa taklil ceuk dina hadis kuningakeun sok tapi teu hadir ayeuna teh ka jalma nu teu hadir. Jadi keberagamaan hiji jalma atawa beragama urang sararea eta teh ditangtukeun sejauh mana urang narima nasihat kalawan ikhlas sarta urang oge boga tanggung jawab pikeun nganepikeun deui eta nasihat. Jadi kewajiban ustad ngawajiban maparina nasihat teh lain kewajiban ustad, kiai, ulama lain kewajiban urang sararea. Mata Rasulullah mah nu ngaji utus, nu ngaji utus gitu kan. Maksudnya tak nasihat ieu teh salah sahiji upaya pikeun ngalompengkeun akidah nu bengkok, memeres akidah nu kotor sarta memeres amal-amal anu jauh tina nilai-nilai keikhlasan. Nasihat. Jadi ternyata jawaban Rasul singkat tapi maparingan jawaban, maparingan penjelasan anu kacida pisan legana. Para hadirin dina kecapan nasihat lamun urang Rasul Allah meningatkeun Al-Qur'an yen jalma nu hirupna moal rugi
nyaeta jalma nu hirupna salilahna silih nasehatan. Dina surat Al-Asr surat Al-Qamar tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Di antara jalma nu hirupna marugi teh silih nasehatan, silih wasiatan dina jalan bebeneran jeung jalan kasobaran. Nasihat lain ukur sakada ku bentuk caritaan, tapi nasihat dina bentuk peta gawe gitu. Ku paripora malah cek dina kata ungkapan lisanul hal khairu min lisanil maqal. Omongan sifatna pagawean eta leuwih tajam, leuwih seukeut batang lisan sifatna omong. Teu kudu gogorowokan ditanjakan gitu. Teu kudu gogorowokan ngajakan ka masjid tapi mere sikap ka masjid banggeulana. Sodaqah zakat tarakola kusedean maca Quran rajin marah jeung ngalarna gitu. Jadi kusikap tak leuwih tajam. Jadi urang nasehatkeun dina hati ku caritaan, ku omongan pada kalama. Teu kudu nyarita bab infak berewe kenceleng. Tah gitu. Eusia. Eusian. Da ai bagian nyarita mah kuring geus lain bagianna. Jika Abdurrahman bin Auf, kan Abdurrahman bin Auf mah dakwahna teh kitu we, ku bentuk ku harta eta. Teu kabeja teh Abdurrahman bin Auf dina hadisna nerangkeun tentang bab hadis di Rasulullah kana, tapi nu pakai jeung urusan sikap hirup mah ternyata Abdurrahman bin Auf ya Allah, presiden kata Rasul dina hiji saat meningatkeun yen anu pangkadeurina asup ka surga teh nyaeta jalma nu leunghar. Kitu cik Rasulullah teh. Jalma anu pangkadeurina asup neraka teh nyaeta jalma nu leunghar. Memang da kaharti beul nya ngaheulakeun ka anu hisabanana saeutik meh tereh tah kitu. Keuning loba mah tah kitu. Jadi asup surga teh pangpaneuri. Encek enutan simpul makan bae lah kade ting paneuri we daripada asup neraka pangheulana. Gitu. Nah da harita Abdurrahman bin Auf disodaqohkeun malah terjadi naon teh gagal panen di Madinah, korma teh kabur teu kaal. Ngan hayang nulungan kumaha carana dibeuli we korma buruk teh. Gitu, keun dibeli sok dikilap sabaraha. Dicanakeun kamrukeun we. Mungkin kabeak eta. Alhamdulillah geus teu nyesa gitu. Tenang. Geus teu wae boga hisabeun gitu. Nah, eta di Sam terjadi wabah penyakit nu kudu diubaran teh ku korma buruk. Nah, da dibeli deui teh. Atuh saderna leuwih mahal tibatan dibikeun ka fakir miskin. Dina perang Tabuk nalika keur pacaklik, usum pacaklik harita di mana waraganna ternyata sadaya harta dipaparinkeun pikeun ngabiayaan perang ti Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf. Ta ieu teh ngarupakeun bagian tina dakwah. Aya dakwah teh geuningannya ku perilaku nasehat teh. Jadi urang nasehat teh ku naon saniosan ahli. Jalma nepikeun ka bisa nuturkeun. Nya nya resep handeukeun di almanar pengajian di sumangat ketika jadi semangat datang ternyata teh adilu an-nasihat. Agama ngarupakeun nasehat. Mata para hadirin nalika Allah mengingatkeun
yen jalma nu hirupna bakal rugi teh di mana lamun geus eureun silih nasehatan. Ruksakna hancurna bangsa nu baheula teh lantaran apatis cuek teu ngabogaan kepedulian teu aya we sikap hayang amar ma'ruf nahi munkar. Lamun ditakdirkeun aya kamungkaran bae lah nu penting mah asal ulah anak kuring we, asal ulah kulawarga kuring. Tah ieu teh di mana kehancuran bakal datang. Seperti umat nu baheula Bani Israil hancurna teh padahal kumaha rongkahna jumlahna loba tapi bisa eleh ku. Anda teh penduduk panari penduduk Bani Israil dalam cicing di hidup mata terus gitu dah. Tereh baranahanana teh napikeun kabisa ngelehkeun itu penduduk setempat. Mata harita ku Firaun kumaha carana kaum laki-laki nu lahir di paehan budak awewe diantep supaya eureun generasina. Jadi urang mana namanya di KB gitu kan. Di KB eta program perencanaannya keluarga ieu mah ngahaja we supaya eureun turunanna teh teu barangan teu kalobaan. Dicieun undang-undang lainna sakadar sieun dina harti bakal runtuhna kerajaan Firaun tapi oge ieu teh da naon nya Bani Israil mah teu boga tempat gitu. Namun dina tatangkalan disebutna teh naon teh mangadeun tah kitu sok nyelehkeun tah tangkal nu asal tah hati lamun jalma nu beragama ngabogaan kaasup urang beragama nalika diasongkeun perkara anu lengkap bari urang teu ngabogaan sikap teu ngambil tindakan cek Rasulullah yen eta jalma teh asyaitonu ahros eta jelema teh setan korek setan lolong. Jadi artinya diantep padahal cek Rasul mengingatkan dina hadis man ro'a minkum munkaran falyughayyir biyadi fa illam yastati fa bil lisan wa illam yastati fa bi qalbi. Lamun nempo kamungkaran maka sok halangan ku kakawasaan, lamun teu mampu ku kakawasaan ku caritaan, lamun teu mampu ku caritaan ku hate. Ngancik Rasul dina hadis bahwa ada akul iman eta teh kaasupan lemah-lemahna iman. Nu ku hate teh aya keneh imanna ngan ipis pisan tah kitu imanna teh. Siga diondang ku tatangga bari jeung pagawean teh bidaan atawa munkar. Sakapeung mah sok rek narimana anda teh rek nganapikeun nasehat atawa rek narima nasehat teh dituntut ikhlas teh di dinya sabab sakapun mah berat gitu. Ari datangnya moyet teh pagawean teh salah ari teu datang tatangga nu ngonang jadi kumaha teh pan sakapun mah jadi pertimbangan ayo daripada goreng jeung tatangga teh bae lah nu penting mah hadir we bari nya we teh salah nu palemah-lemahna iman teh nya eta jalma nu kuhat teh aya kuhat teh kumaha nuduhkeun teu panuju nyingka lain cicing begitu sadaya aya bingung ieu teh da jeung sobang gitu bingung ieu teh jeung emang ieu teh jeung uang atak menikahnya ciga iklan pilih teh nya iklan lampu pilih menikahnya terus terang terus tak gitu. Abdi manusia makana geus moal-moalan teh ieu mah keur alasan. Aduh hapunten abdi teu tiasa hadir nuju seueur pada moal. Engke teh diolah deui, rek ngajawab rek alasan naon deui. Itu pun anak nuju teu daman bade ka dokter, engke deui diolah deui naon deui. Terus nyieun alasan. Tapi lamun urang terus terang maka abdi ngahargaan kana kayakinan anjeun kuring moal rek ngahalang
daripada disumputkeun. Liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Emot Allahu yarham Ustaz Maksum Nawawi nalika diulem naos ka Purwakarta. Anjeunna nuju janten ketua PW bulan bintang harita kalebet pamitan PW Persis Jawa Barat. Pas di jalan kene terus tinggal spanduknya dalam upacara Maulid Nabi. Nah, padahal habis nepi kan itu teh putar balik gitu. Nanyakeun teu bisa gitu. Dibikeun kakitu. Misalnya. Jadi urang sakapeung sok aya pertimbang kumahanya kumaha da. Komo lamun mere nasehatna teh anu sifatna teh ka penguasa. Duh, kakak ngomong di sosial di kerabat deh. Presiden sosial di pandangan gitu. Jeung tatangga sosial disebut teguyub gitu. Ari nu kasalukureun sosial disebut ekstrim. Jadi serba bingung. Maka cek Rasul adinu an nasihat. Agama teh nasihat artina pikeun ngalempengkeun akidah nu beko, pikeun memeres amal-amal anu jauh tina nilai keikhlasan. Artina ikhlas teh murni bersih karena Allah, lain ikhlas teh dibere syukur teu dibere keun bae lain eta ikhlas. Hartina ikhlas mah sagala amal pagawean lain titik tolak sifat duniawi tapi benar-benar karena Allah. Maka ayat surat Al-Ikhlas ini nambah Qul huwallahu ahad. Ayo urang mapan budak teu digawe tuluy menta ka bapana Pak. Mana buruhna maneh masih teu ikhlas digawe teh. Eta mah mun mere buruh eta ikhlas. Wis teh. Ikhlas dina hati nu jembar sagala amal gawe teu leupas tina itikad nilai keikhlasan samata-mata niat karena Allah. Para hadirin bikin mere hiji contoh di mana seorang ulama maparingan nasihat kasar khalifah dina lipatan sejarah yang Islam pernah hadir di negeri Andalus. Harita khalifahna pamimpinna ku Khalifah Abdurrahman An-Nasr bareng jeung hiji ulama namina Syekh Al-Mundir bin Sa'id. Harita sang khalifah teh bersibuk ngabangun negeri, ngabangun kota, binitu di dieu infrastruktur. Sibuk-sibuk nasang khalifah napikeun habis disempet hadir di masjid. Dihitung teh geus hampir 3 Jumaah, berarti geus 3 minggu teu hadir ka masjid. Jadi dina saat harita teu ada hiji persoalan anu acida pisan gede mah di mana pamimpin geus teu aya hadir di masjid. Teh persoalan gede teh. Aya di urang ewe hadir teh lamun usum Ramadan taklim teh kieu mah 3 Jumaah teu hadir tapi kan kajadi persoalan ieu persoalan badan. Nah di mana khalifah geus teu ngabogaan luang waktu gitu pikeun komunikasi bermunajat jeung Allah bareng jeung umat Islam. Aduh kumaha ngeunya ieu teh. Maka harita kabeneran dina Jumaah kaopat mah hadir. Di urang-nya pejabat teh lain kana pamimpin lagi wae. Di urang ge pannya masih ieu teh sarua lamun aya pamimpin aya imam. Kasebut we aya DKM-na tapi ka masih tara gitu. Mikiran kamakmuran henteu gitu. Ieu teh persoalan gede cigana. Taharita kabenaran Syekh Al-Mundir janten khotib khalifah hadir
dina saat harita dijadikan kesempatan bikin maparinan tausiah nya khususna ka Khalifah Abdurrahman An-Nasr umum nama umat hadir dina saat hadir pada Al-Qur'an al-ibratu bi umulil lafzi bi khususi sabab ari pelajaran yang sararea lain sababna eta ayatnya turun gitu. Jadi pelajaran yang sararea lahir tina hati nu ikhlas lain didasaran kurasa ceuceum jeung benci harita anjeunna ngutip sababaraha ayat dina Al-Qur'an anu eta ayat teh kaciga pisan pasna kagitu. Jadi Al-Qur'an mah nya rek neangan bab naon tes ayat gitu kan. Sikap jeung sifat jelema mata Al-Qur'an ku Allah disebut al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati. Harita anjeunna ngadugikeun sababaraha ayat dina surat Asy-Syu'ara. Surat Asy-Syu'ara surat ka-26 biasa ditinggal dina ayat 128 dugikeun ka ayat 131. Ayat nu didugikeunana teh a'udzu billahi minasyaitonir rajim atabnuna bikulli ri'in ayatan ta'basun wa tattakhiduna masoni ala takhudun fa idza batostum jabbarin fattaqullaha wa atiqun. Anu hartosna atabnuna bikulli ri'in nah anjir rek terus-terusan ngawangun ayatan di tempat-tempat nu strategis tak basun anu maneh sorangan bakal nyicingan nya ditakdirkeun nyicingan ge meureun nya moal lila moal aya jelema ribuan tahun ratusan tahun rata-rata ina mah paling ge 65 teh geus ahem 70 teh geus sejarah geus sedaya. Cek Allah teh atabuna itu leuwih tak basut. Jadi lain jang Khalifah hukum jang sararea. Hayo we bebenah hirup di alam dunia. Balikin anyar dibangun dibongkar deui da teu cocok. Kurang merenah bangun bongkar deui ngan kitu eta teh. Atabuna bikulli ri'in ajatan tak basut. Wa tattahiduna masoni ala takhudun bari maneh nyieun benteng-benteng supaya maneh leuwih abadi dina eta kanikmatan dina eta kakawasaan. Wa idza batostum jabbarin demi pembangunan naon wae dilampir ku cara ngadolim kitu sedaya. Udah hayang alus imah sedaya nu aya di kantor dijingjing naon we Padida batostum jabbarin tapi nu paling prinsip nu diamanatkeun ku Allah fattaqullaha wa atiqun eta menjadi perhatian dan itu dengan sakadar latar belakang ayeuna bangun mape teu dilarang diindah-indahkeun tapi nu pokok ieu lain ngan ukur sakadar ngawangun fisikna tapi ngawangun jiwana mentalna fattaqullaha wa atiqun. Dan geninganku diayakeun rupa-rupa keindahan, kemewahan, kenikmatan lain apa beuki syukur ka Allah tapi kalaka beuki jauh ti Allah. Malah ku Allah geus diingetan Al-Qur'an teh alhaakumut takasur geus ngopohokeun ka marane ku pirang-pirang kanikmatan. Bahwa can zaman HP maksudna ida Quran jalan usum listrik nada unggal masjid unggal imah kadenge musola barudak rame ayeuna usum listrik tempat arindah nada unggal juru hak berarti HP ayeuna maghrib teh lain di masjid sok itu tinggal al-haqul takasur. Emot simkuring menuju alu
dukun ini rajin sholat tahajud dan kita mememeh maghrib deh geus senjang pangalakeun cai kana lodong deh kana awi tuna tetena tukang pantong keur mada imah ku talupuh teh gini. Jadi lamun wudu teh nya cai teh geus kahana garing gada dingaina ku rami. Teteh unggal sonten da jarang aya nu gaduh kamar mandi di bumi baheula enggak tahu dina puluhan kecil hendak aya geus mangalama. Kawalungan, kabalong, kacai teh. Mata lamun tipe tingkun kacai teh hiji keung kadua geus kolot sieun labuh eueuh nuntun. Jadi kapaksa we nya ngeloro. Ari ayeuna nepikeun ka kamar mandi ngahiji jeung kamar sarekna. Nah, da udang sare kabeurangan wae. Subuh teh kabeurangan. Baheula lamun aya macakurangan nepikeun ka congkor di baragan teh hayang jelas. Nya. Bakat ku hayang jelas nepikeun ka congkor di baragan. Kan pada isuk-isuk di sakola pada jeung seurikeun liang ilmu hideung. Ari ayeuna gerak geus cararaan geus teu kudu neangan minyak tanah kudu ngompa nyepat rumah teu tinggal ngaliwat pencet saklar brai caan ada kurang poe ayeuna beres mandi balik TV beres salat HP wis sedaya gudang sare nah ada panggilan teh lain maca Quran tapi bisi aya berita naon HP nu teu lepas. Cek pantes lamun cek Allah al-haqqu takasur. Allah ngelingan atabnuna bi kulli ri'in ayatan takbasu. Ayeuna terus ngawangun teknologi tempat-tempat. Pak simkuringna saudara, ari loba kajadian kecelakaan di mana? Di jalan butut, di jalan tol. Di jalan tol tabrakan beruntun, napikeun ka narabas jalan batur dalataran hutan jalan ngareunah lemes atuh angin gede tengah poe kumoe papan atuh tunu untuk ngamapinah ka jalan batur tabrakan can kabeh jatuh di jalan batur ke jalan tabrakan paling geuti seueuh sedaya selit digubrang bawa batur pan ayeuna mah cilaka teh bawa batur Cek Allah atabuna bikul liriknya ayatan tak basuh bari anjing sorangan muare nyicingan beres ngabangun rokah bari jeung arus beres ngabangun bae teh kitu sadaya datang ka payunan Allah ka bagian tanggung jawabna anu meunang hese capek ditinggalkeun parbut warisan ku anak ieu incukna mata Rasulullah mah teu tenang lamun di bumi masih kene aya tuangan atawa aya harta anu can kapasikeun gitu aya nu teu acan kapasikeun aya urang mah teu geuna sare lantaran aya harta anu can kapibanda gitu aya Rasul mah tibalik ieu we ieu can sedekah can naon geus teu tenang mata dina ayatna teh watat tahidu nama soni awa alakum tahdudun nepikeun ka anjeun nyieun benteng-benteng anu kuat sangkan anjeun abadi pager di luhuran beusina nu karandel pantokna dobel kocina teh di tengah hiji di luar hiji teu tenang keneh make pantok beusi di luarna nyieun pos satpam security ngukut anjing pada eta kelowak teuing teh di imah lillah nepikeun ka jadi namahan kudu lurus gawe anu loba Rasul mah tibrak maka cek Rasul mengingatkeun man bata sam'an wajah hujan imun ilajan di papan dafarana sing sahaja anu sare dina kaayaan seubeuh beuteungna seubeuh sedengkeun tatangan aminan kalaparan cek Rasul papan dafarana eta jalma asup neraka aya istri sumping ka Siti Aisyah na tamu Rasul sumping naroskeun saha eta si pulana
dugikeun ka Siti Aisyah nerangkeun kareueus kabanggaan kareueus kitu tah kaeta istriku ibadahna tong kaboroni anu wajib nu sunahna ge tara ditinggalkeun harita cek Rasul maksudna aku cek urang bari ngabali hiya min ahlina diuningakeun ka Siti Aisyah manehna teh ahli neraka pabima ya Rasulullah naon cenah sababna kuring mangihan manehna ngurungan kucing walahiat amaka wala sakota teu dibere minum teu dibere barang makan nepikeun kapaehna cek Rasul hiya min ahli nar manehna kaasup ahli neraka eta teh nya sakadar tidak berperi kemucingan malah bukan berperi kemanusiaan ayeuna mah nyawa teh geuningan nya ngalayan ya Allah geus jadi anak hal anu naon teh anu kacida pisan bahaya tapi geus dianggap biasa. Tayyib diuningakeun atattahiduna masori ala lakum tahludun fa idza batostum jabbarin di mana lamun marane demi pemwangunan eta lantaran hayang anggeus lantaran hayang indah sagala rupa sawaktu-waktu mah nyokot hak anu sejen bari jeung ku jalan kakawasaan perlu diusir perlu didudut kitu dan demi pembangunan teh meureun badagna leutikna meureun urang ge hayang anggeus sagala rupa geus teu mikir ti mana we penting malah ta ieu teh diuningakeun fa iza batostum jabbarin anu ku Allah dititipkeun teh fattaqullaha wa atiun pek anjeun takwa ka Allah jeung pek anjeun kana jadi penekananna mah dina fattaqullaha lain dina atabuna bi kulli rizqin da sabab eta mah geus jadi fitro jelema mah hayang alus hayang indah hayang nyaman teu salah ku Allah diingatkeun la tulhihim tijaratun wala baitun an dzikrillah ulah nepikeun ka mokohkeun maraneh kulantaran bentuk tutukeran jual beli pikeun pokok mikir ka Allah da tabiat jelema mah karakter jelema mah nya fitrahna jelema mah eta mah tutukeran abdi mah da teu digawe di kantor teu jual beli pan eta teh digawe di kantor pan eta teh teu jual beli ngajual tanaga nyokot untung pulang pan eta teh teu jual beli teh bus ka bioskop bayar 20.000 eta teh teu jual beli sadaya jual beli naon beak waktu naon nukeurkeun duit kana waktu nu penting menang bunga tah eta teh kan teu tutukeran teh beres salat isya sarung dikongkoyangkeun kana beuheung bari cingogo mocok kartu tapi kan adzan subuh tah eta teh jelema teh keur dagang teh hakikatna mata ceuk Allah dina Al-Qur'an surat As-Saff diuningakeun hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim nah marane hayang ditulukeun ku kaula gitu kana hiji usaha nu bakal nyalametkeun anjeun tina naon da kuring mah teu dagang teu kitu sabab karakter jelema mah fitrah jelema mah kabeh teh tutukeun sok ayeuna geus ka masjid urang pengajian ti memeh subuh cek teu wani mah pan anu ngaran tutukeun nya nu ngaran jual beli mah nukeurkeun hiji perkara kana perkara nu sejen bari ngaharkeun kauntungan urang hadir ka masjid hadir rek ngaharkeun naon kauntungan akhirat di Allah kerjaan itu udah hitungan cek nah lain ke masjid jabat dulu mending sare jadi untung nanti sare ke mana nangkering jalan-jalan sesepedahan daripada ke masjid tah jadi mana nama untung ngukur untung nanti bisa deh tah numari cek Allah mengingatkan pak taqullaha wa atiqun eta beres khutbah Syekh Al-Mundin atau sang khalifah muli akarato bubar datang ka bumina datang ka karaton Syekh Abdurrahman bin
Abdurrahman An-Nasr khalifah minta pendapat kan janten putranya namina teh Al-Hakam. Cingjang cenah kumaha nurutkeun anjeun. Ngeunaan geus khutbah tadi Syekh Al-Munir. Sigana teh pikiran anu normal ukuran ayeuna. Bapak yang geus nyinggung-nyinggung kana kewibawaan khalifah kunaon geus disingkirkeun ieu teh. Kitu cigana. Cek Al-Hakam teh harita. Ieu mah geus nyinggung-nyinggung kana urusan kekhalifahan. Ieu mah geus kudu diganti, kudu diusir. Tapi beda jeung ramana Abdurrahman An-Nasr salah ja. Memang ulama tugasna di dinya mere nasehat ngawal pengeukeun. Jadi bapak rumah sak nu salah. Gitu. Cek ajeuna yusolli bin nas hayatuna wa hayatuhu. Tetep manehna kudu jadi imam urang sararea. Salila urang hirup jeung anjeun ken bakal neruskeun kekhalifahan bapak namangsan bakal datang. Insyaallah. Jaga kewibawaan mimbarna, jaga najina, jaga keulamaanana, sabab kasalamatan teh aya di dinya. Justru tawasau bil haq teh eta. Di sabada harita cukup rada lila, tuluy terjadi musibah nu cukup rongkak di mana hauro nu cukup panjang. Cai hese nepikeun ka tatane geus teu kaawat sasapoan geus loba nu pae. Harita Abdurrahman An-Nasr seorang khalifah bari jeung seorang khalifah geus teu bisa boga kakuasaan teu bisa nyanyiakeun cai sakecelak oge padahal khalifah. Jadi si Horeng maparinan cai mah iwatu Allah. Gitu. Matak dina surat Luqman geuningan innallaha indahu ilmus sa'ah wa yanzilul ghaisa. Saestuna di sisi Allah anu uningan kana terjadina kiamat jeung Allah nu bakal nurunkeun hujan. Mata eueuh jelema nu bisa nurunkeun hujan atawa bisa nahan hujan. Rek hajatan geraduh supaya ulah hujan neangan kiai ger pangnyalingkeun hujan atuh kolor dialun-alunkeun. Aya hayang hujan baheula ucing di mandian. Emang kucing itu bakal nurunkan hujan? Wayang cimol goesa. Nu bakal bisa nurunkan hujan iwati Allah. Nu buka kagak ibad untuk hujan kunaon? Iwati ku salat gaib, salat gaib. Salat istisqa. Ngan Abdurrahman An-Nasr ngerasa naonnya miris. Teu layak minta hujan ka Allah bari hirup pinuh loba dosa teh kitu. Geus loba ngadolin. Para hadirin harita diwarak ajudanana supaya nepangan Syekh Al-Munir karesa ngahimaman dina salat istisqa. Jika itu datang atuh petugas teh sumpi. Syekh Al-Munir naroskeun kitu biasa wajar kumaha kondisi khalifah. Nya ajudanana nu ningatkeun di sabada harita Jumat simkuring tara pernah kaleuwitan di khalifah. Malah ngawengi nu kabandungan pusing kuring tara pernah leupas tara kosong tina tahajud. Malah pernah simkuring nguping anjeunna ngadua ka Allah minta pangampura. Ku halodo panjang ieu teh disajadi disababkeun ku dosa jeung kasalahan anjeunna sebagai pemimpin. Minta tobat ka Allah. Atuh Syekh Al-Munir teh naon nya terenyuh kitu tah. Ya Allah alhamdulillah. Harita kaajudanana wakoskeun. Simkuring insyaallah siap hadir pikeun jadi imam salat dina istisqa. Sagacan meuli anjeunna maparina naonnya cindra mata, ai cindra matana teh lain dina bentuk barang, tapi cindra matana teh nyaeta sa'ir. Sababaraha baik sa'ir. Dipaparinkeun ka ajudanana ieu bawa ka sang khalifah. Eusina teh ihmilil matara ma'aka. Jik bawa ku anjeun ieu hujan ka sang khalifah. Idza khosina jabbaru dunya, di mana lamun pamimpin dunya tunduk patuh ka Allah. Gitu. Faqad rohima jabbarus sama, maka penguasa langit bakal nurunkeun rahmat.
Ieu teh meureun ciga nama eusi tina ayat Al-Qur'an anu unggalna walau anna ahlau qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barokatun minas sama. Lamun mah penduduk negeri iman jeung takwa ka Allah ku Allah baris dibukakeun panto barokah di langit. Tah anu dipesankeun ku Allah dina ayat surat Asy-Syu'ara tadi teh fattaqullaha wa atiqun teh ieu tah nu nyababkeun datangna rahmat di barokah teh lantaran ku katakwaan ka Allah. Terjaga jeung terpelihara ketakwaan keimanan maka tantu ku nasihat hadir ka pengajian macam-macam buku anu mata mawa sumangat kana keimanan. Jadi hadir ieu teh dina raraga naon teh nya panari iman masa waktu-waktu naon ya jidu aya kusuk kadang-kadang terlimpas kadang-kadang keur surut teh urangna mamek subuh geus masjid aya mana terlimpas mah pengajian mamek dibuka geus nyampa nada keur urang mah masuk pokoe unggal salat malah sakaput badi iman balik ka masjid tah ieu adinu an-nasiha agama nasihat sakapu mah teu lemah kamotivasi deui ciga HP tadi geus slow tadi cas deui sumangat deui diingetan deui padakir innama anta mudzakir tanpa mudikro sok bere peringatan sabar ku peringatan eta bakal mere manfaat muka ciga pisan kageuna nu mawi para hadirin negeri Andalusia dikuasai ku Islam hampir 700 tahun 7 abad. Masyarakatnya lain malaikat, para ustadznya, para kiainya lain nabi, tapi ternyata bisa kuat. Nah menjadi sabab etata. Tahu adinu an-nasihat, di mana agama dijadikan sebagai nasihat. Dan sakapeuna ai nasihat datang sok aya nu pagedruk teh jeung hate teh. Gitu. Mata panu balik teh kulutus ya eta ngaji teh nyinyiran. Tah kitu. Padahal eta mah lain nyinyiran ciga urang sono sasalaman kabeneran aya bisul dina dapaleun teu apal tarik teuing bahkan ku sono teh eta mah. Kitu. Lain nyinyiran. Ai para sahabat mah ya Allah, naon teh diemutan. Nalika Umar diharamkeun. Cek Allah na Al-Qur'an ngalangguna Nabi pahalan tuh tahun marane kita ada tegas kan gitu intahaina ya rabbi abisya liren pada berapa cigana tanya duh mata nasihat teh berat ke menari mana berat ke nganapikeun nanya sabab aya keur nganapikeun mah kudu maca deui jawab bukuna eueuh ieu mah ngaji teh balik deui eta deui teu da hese nya oke maksudnya tah narima kadang-kadang narima bab ilmu biak-biakan nah da hese teh ngamalkeun jakatna teuing impakna duka tah ieu teh adinu an-nasihatu agama teh nasihat ternyata maparinan jawaban anu singkat tapi maparinan naon teh penjelasan anu kasida pisan jeung bana mudah-mudahan urang ulah kaasup jalma anu disebut rugi ku Allah gitu innal insana lafi khusrin nyaeta urang terus ulah teureun salila urang masih keneh dibere kakuatan pikeun ngalengka sampean leungeun pikeun ngarojang bibir pikeun nyarita maka urang ulah rek teureun tawasau bil haq wa tawasau bis sabr kadang di kulawarganya aya beurang aya kabatu masuk gampang kadang-kadang di kulawarga masuk hese deui kahalangan ku anak kagok keteku mitoha rupa-rupa sedaya jadi panggerak nama mapanya di kulawarga panggelakna nutu rasul ku Allah diingatkeun ka rasul teh nya paan dirasiro takal akrobin sok bere nasehatan kulawarga nudeukkeun aya bapana ustaz ibuna mubaligh ngada budak mapan ya Allah make baju ti luhur turun ti handap nyingsat di tengah di bolongna malah teu saeutik geran ditatoan eta teh anak ustaz kitu anak kiai subhanallah euda lain contoh di urang wae di zaman Nabi ge aya Nabi Nuh Nabi Lut presiden teu ada ngan tetep teu pernah eureun maparinan tausiah maparinan
nasihat jika dina surat menterinya nanti teh ya Rabbi qala Rabbi inni da'awtu qaumi lailan wa naharon wa lam yajiduhum du'ai illa firarati. Dan nasihat mah teu eureun tapi umat teh kalau kamu jauh we beuki lompatan tong kamaroni batur anak sorangan ge teu hayang taat tapi teu sedaya tah ieu di antawisna biasa kapihatur kusim kuring ieu mah tadarus mengkaji deui ulang. Mudah-mudahan janten bahan pangaweruh oge jahan motivasi pikeun urang sadayana tetep pikeun mempertahankeun keimanan jeung katakwaan urang sadayana ka Allah. Kirang-kirangna siapa yang kasuhun kalian ditutup berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma aslih li dini alladzi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi waj'alil hayata ziyadatan li kulli khairin waj'alil mauta rahatan li min kulli syarrin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu